Siti urang mah lebaran teh can boga ting nanaon. Sarua jeung aing ceu lah can boga nanaon aing ge. Heueuh rek lebaran teh can boga kue garing-garing acan. Heueuh ceu keur hese duit ayeuna mah. Aduh, peuting teh meuni jiga buah keur bulan puasa mah cik ku aing mang asaan. Kade ulah pohonya isukan Kesbin. Poho naon? Pokona mah isukan. Ulah paroho naon ceu? Pokona mah maneh isukan ulah poho. Poho ulah parohonya. Teu poho naon aing teu ngarti. Pang aing ek dagang. Oke. Teh heula maneh ek dagang naon? Tah aing dagang ieu. Nanaon ieu? Cimol kering ieu teh. Sabaraha ceu? Cek di keranjang kuning. Buat follower anak indung jangan lupa besok join lab. Pokokna mah ada harga ambyar. Oke? Mah, mah, mah. Kadaria mah.